Bismillahirrahmanirrahim. Babuma arieu bab mertelakeun perkara ya juzu anu meunang itu emma minig dia bi ahlil fasad nyatana tina ngupat ahli ruksak waroib jeung ahli onar. Ruksak keneh maksudna ngobrolkeun batur tukang nyieun karuksakan. Hadasana sa Sodaqah bin Fadl akhbaruna sa Ibnu Yaina samitu ngadangu kami Ibnul Munkadir sami'a itu Ibnul Munkadir Urwata bin Zubair anna Aisyah radhiyallahu anha akhbarat eta nyarioskeun itu Siti Aisyah ka itu Urwah qalat itu Siti Aisyah istanada geus nyuprih idzin sarojulun hiji lalaki ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala mangka nyarita itu rojul bit fakola mangka nyarios kangjeng Nabi idanu kudu ngidinan aranjeun kabeh lahu ka itu si rojul bi sadu kacida gorengna saha akhul asyirah dulurna eta kaum au ibnul asyirah atawa anakna eta kaum falamada kola mangka samangsa asup itu si rojul alana tah alon atawa leuleuy Nabi lahu ka itu si rajul al kalama kana ngobrol. Kultu ngucap kami ya Rasulullah kulta geus nyarios anjeun Gusti alladzi kana anu kulta anu geus nyarios Gusti. Aneh Siti Aisyah. Suma alanta tuluy ngalemeskeun anjeun atau Gusti lahu ka itu si rajul al kalama kana ngobrol. Qala Nabi Aisyah he Siti Aisyah inna syarrona sanyana panggoreng-gorengna manusa man eta jalma taroka nu ninggalkeun hu ka itu siman sanasu manusa au wadaa atawa ninggalkeun hu ka itu siman sanasu manusa ittiqaa fuhsyihi karana sieun kagorenganana itu man. Jadi hareupeun mah lembut tukangun mau si eta teh asal tukang pasad contohna pan ieu Rasul babun namimah ari bab mertelakeun ngadu-ngadu minal kabair eta ti sawarehna dosa gede. Hadasana sa Ibnu Salam akhbaruna saha Abidah bin Humaid Abu Abdurrahman tegasna Abu Abdurrahman an Mansur an Mujahid an Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas kharaja geus kaluar sa Nabi sallallahu alaihi wasallam min ba'di hitanil Madinah ti sawarehna kebon Madinah pasami'a teras ngadangu Kangjeng Nabi sauta insanain kana dua sora jalma yu'adzabani anu keur disiksa itu insanain fi kuburihima dina pakuburanana itu insanain. Faqala Nabi yu'adzabani eta keur disiksa duanana itu insanain wa ma yu'adzabani jeung teu disiksa itu insanain fi kabiratin dina dosa gede. Wa innahu jeung sanyana kalakuan la kabirun eta yakin anu gede. Lain dosa gede tapi gede. Kana bukta sahaduhuma salah sahijina itu insanain eta layastatiru tara bebersih itu ahad minal bauli tina kiih wa kana sareng bukti sal akhor anu sejen yamsi sok lempang itu akhor bin namimah kalawan ngadu-ngadu. Sumadaa tuluy nyuhunkeun Kangjeng Nabi bijari datin kalawan palapah korma pakasaro tuluy meulahkeun Nabi hakana itu jaridah bikasrotaini kalawan dua belah awis nataini atawa lapad isnatain dua belah sarua. Paja'ala tuluy ngajadikeun Nabi kisrotan kana sabeula fi qabrin hada dina pakuburan anu ieu wa kisroh jeung kana sabeula fi qabri hada dina kuburan anu ieu. Faqala Nabi la'allahu muga itu jaridah atawa jarid atawa ja'lu yukhaffafu eta ngentengkeun itu ja'lu anhumati itu insanain malam yai basa salagi henteu garing itu isnatain. Babu ma ari bertelakeun perkara yukrahu anu dimakruhkeun itu umma minan namimah nyatana tina namimah wa qaulihi jeung dawuhan Allah hammazim masya'im binamim hammazin jalma anu loba moyokna masya'in jalma anu gawe loba gawe gorengna
binamimin kalawan ngadu-ngadu. Wailul likulli humazatil lumazah. Wailun ari neraka wail atawa kacilakaan eta likulli humazatin pikeun saban-saban anu sok moyok, lumazah tegasna anu sok moyok. Yahmizu ari lafad yahmizu wa yalmizu jeung lafad yalmizu eta ibu moyok. Hadasana sa Abu Nu'aim hadasana sa Sufyan an Mansur an Ibrahim an Hammam qala itu Hammam kunna bukti kami eta ma Hudzaifah. Pakila maka dicaritakeun lahu ka itu Hudzaifah naon? Inna rajulan sanyana hiji lalaki yarfa'u eta ngamarfukeun atawa nyandarkeun itu rajul al hadisa kana hadis ila Utsman ka Sayyidina Utsman. Faqala sa Hudzaifah samitu ngadangu kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi la yadkhulu mual asup al jannata kana surga saha qattatun jalma nu tukang ngadu-ngadu. Babu qaulillahi ta'ala riba bertelakeun dauhan Allah taala wajtanibu qaulaz zur wajtanibu jeung kudu ngajauhan aranjeun kabeh qaulaz zur kana obrolan lacut. Hadasana sa Ahmad bin Yunus hadasana sa Ibnu Abi Dzibin anil Maqburi an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nabi man sajal mana lam yada anu teu ninggalkeun itu man qaula zur kana ucapan lacut wal amal jeung migawe itu man bihi kana itu zur wal jahla jeung acuh masa bodoh. Falaisa mangka teu aya lillahi ka Gusti Allah naon hajatun pangabutuh ayyada kana yen ninggalkeun itu man ta'amahu kana kadaharan man wasyarobahu jeung kana inuman man. Maksudna mah puasa yada ta'am wasyarob. Qala sa Ahmad afhama geus mere paham atawa geus mere ngarti atawa geus ngartikeun nikah kami sarojulun hiji lalaki insa isnadahu kana sanadna itu hadis. Babu ma riba bertelakeun perkara kila dicaritakeun itu ma fidil wajhain di jalma anu boga beungeut dua. Hadasana sa Umar bin Hafs hadasana sa Abi hadasana al-A'mas hadasana sa Abu Shalih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi. Qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam tajidu bakal manggihan anjeun min syarrin nasi tina kagorenganana manusia yaumal kiamah dina poe kiamah indallah disandingan Allah etadal wajhaini jalma anu boga beungeut dua alladzi anu yati datang itu ladzi haulai ka hiji kaum biwajhin kalawan hiji beungeut wa haulai jeung datang ka hiji kaum biwajhin kalawan beungeut anu sejen. Babu man ari bab bertelakeun jalma akhbaro anu ngabejakeun itu man sahibahu kabaladna itu man bima kana perkara yuqalu dibahasakeun naon fihi dina itu man. Hadasana sa Muhammad bin Yusuf akhbarana sa Sufyan anil A'mas an Abi Wa'il an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala itu Ibnu Mas'ud. Qasama geus ngabagikeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kismatan kana pembagian. Faqala sarajulun minal ansor ti golongan ansor. Wallahi demi Allah ma aroda teu ngamaksud saha Muhammadun Nabi Muhammad bihadza ku ieu wajhallahi kana ridona Allah. Pata itu tuluy datang kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbartu tuluy ngabejakeun kami hukana Nabi fata ammaro tuluy beureum naon wajhuhu raraina Kangjeng Nabi wa qala sareng ngadawuh Kangjeng Nabi rahima kana lafaz rahima muga ngarahmat sallallahu Gusti Allah Musa kana Nabi Musa. Laqad udhiya yakin nyata geus dipilaraan itu Nabi Musa bi aksarin kalawan leuwih loba min hada tinimbang ieu fasobaro tuluy sobar itu Nabi Musa wae sobar kira ku cenah kami henteu. Babu ma riba bertelakeun perkara yukrahu anu dipikangewa itu mah minat tamadi tina pujian aya pujian anu dipikangewa. Hadasana sa Muhammad bin Sobah hadasana sa Ismail bin Zakaria hadasana sa Buraid bin Abdillah bin Abi Burdah an Abi Musa qala itu Abi sami'a ngadangu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan ka hiji lalaki yasna ngalem itu rajul ala rajulin ka hiji lalaki wa yutri jeung ngabangetkeun itu si rajulan hi ka itu si rajulun fil midhati dina mujina. Faqala Nabi ahlaktum cilaka aranjeun au qata'tum atawa lafad qata'tum geus motongkeun atawa geus megatkeun aranjeun dhuhur rajul kana tonggongna hiji jalma. Hadasana sa Adam hadasana sa Syu'bah an Khalid an Abdurrahman bin Abi Bakrah an abihi itu Abdurrahman anna rajulan sanyana hiji lalaki tadzakaro nyarita itu si rajul indan Nabi disandingan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pasna tuluy ngalem alaika itu si rajul sarajulun lalaki atau jalma nu sejen khairon kalawan kaalusanana
Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wai haka cilaka anjeun qatata geus motongkeun anjeun unu qasahibika kana punduk balad anjeun atawa babaturan anjeun biqaulihi Yaqulu ngadawuh Kangjeng Nabi lahu yaqulu ngadawuh Kangjeng Nabi hu kana eta kaul miroron barina bulak-balik ingkana lamun teh mabukti sahadukum salah sahiji aranjeun kabeh eta madihan anu muji la mahalata mangka teu mustahil pal yakul maka kudu ngucap itu ahad ahsibu kana lafaz ahsibu nyangka kami kadza kana anu wa kadza jeung kana anu ingkana sanajan bukti itu ahad eta yuro ditingali itu ahad annahu sanyana itu ahad kadzalika eta kitu wahasibuhu jeung bakal wahasibuhu jeung ngitung atawa nganilai ngitung huka itu ahad sallallahu Gusti Allah wala yuzaki jeung teu nyucikeun itu ahad alallahi ka Gusti Allah ahadan kahiji jalma maksudna mah supaya teu aya anu disucikeun deui kajaba Allah. Qala Sauhib an Khalid wailaka kana lafaz wailaka tadi nama waihaka ieu mah wailaka sarua logatna cilaka babuman areba bertelakeun jalma asna nu ngalem itu man ala akhihi kadulurna itu man bima ku perkara yang lamu anu apal itu akhi ilmuna maksudna wa qala sasaad ma sami itu teu pernah ngadangu kami annabiy sallallahu teu pernah nguping kami annabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu Kangjeng Nabi li ahadin ka hiji jalma yamsi leumpang itu ahad alal ardi di luhureun bumi innahu sanyana itu ahad eta min ahlil jannah ti ahli surga illa li Abdullah bin Salam kajaba ka Abdullah bin Salam hadasana Sa'ali bin Abdillah hadasana Sa Sufyan hadasana Sa Musa bin Uqbah an Salim an Abihi Salim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina dzakara dina nalikana nyaritakeun Kangjeng Nabi fil izarima dina samping fil izari dina masalah samping maka na perkara zakaru anu geus nyaritakeun Kangjeng Nabi baheula geuningan masalah ngarumbaikeun samping qala sa Abu Bakrin ya Rasulullah inna izari sanyana samping kami yaskutu eta sok ngarumbai itu izar min ahadi saqaihi ti salah sahiji gigirna itu izar qala Nabi innaka sanyana anjeun lasta henteu anjeun minhum atawa lain anjeun eta minhum ti sawarehna itu nu kabeh urang ge pan osok di sarung sok nepi ka hanapeun mumuncangan nyalain kan remen eta siga urang osok kan ari teu maksud takabur mah teu maksud sombong mah teu naon sana dicontona Abu Bakar mah kan sabelah jingjet berarti cenah aya teu naon mah teu ngambauga maksud takabur mah nyalain sawareh tinu takabur tawa awewe sarua digamis nepi ka nyapukeun jalan tapi da ieu teh jang lalaki dari awe mah kudu tertutup babu qaulillahi ta'ala ari eta bab martelakeun dawuhan Allah taala innallaha sanyana Gusti Allah yamuru eta marentah Allah bil adli kana adil wal ihsan jeung kana gawe hade wa ita idzil qurba jeung mere kabaraya wa yanha jeung ngalarang Allah anil fahsya tina goreng wal munkar wal bagi jeung tina permusuhan yaizu mituturan Allah kum ka aranjeun kabeh la'alakum supaya bukti aranjeun kabeh tazakkaruna eta areling aranjeun kabeh wa qaulihi jeung dawuhan Allah innama bagyukum ala anfusikum innama bagyukum pastina ari lacutna aranjeun kabeh eta ala anfusikum kana pirang-pirang diri aranjeun kabeh summa bugia tuluy dizolim saha alaihi itu si eman layan suronna tah yakin bakal nulungan hu ka itu si eman sallallahu Gusti Allah
wa tarki isarati syar jeung ninggalkeun kana silih gorengkeun ala muslim ka hiji muslim au kafirin atawa ka jalma kafir. Hadasana Al-Humaydi hadasana Sufyan hadasana Hisham bin Urwah Nabi Hisham an Aisyah radhiyallahu anha qalat Siti Aisyah maka tummetep cicing termenung tari galau manya maka cicing saha Nabi sallallahu alaihi wasallam kada saperti kieu wa kada jeung kieu yahilu ngahayal saha ilaihi nabi annahu sanyana kangjeng nabi yati eta ngalakonan nabi ahlahu ka ahlina nabi walayati bari henteu ngalakukeun kangjeng nabi rarasaan teh ngobrol kitu padahal mah henteu hoyal qalat sa Aisyah faqala nabi li ka kami data yaumin dina hiji poe ya Aisyah tu hesiti Aisyah innallaha sanyana Gusti Allah afta eta geus matwakeun Allah nikah kami fi amri dina hiji urusan istaftaitu anu geus matwakeun kami hukana itu fatwa fihi dina itu amrun ata geus datang nikah kami sarojulani dua lalaki pajalasa tuluy calik saaduhuma salah sahijina itu rojulani indari jelaya disandingkeun dua suku kami wal akharu jeung ari anu sajen eta indarosi disandingkeun sirah kami. Faqala sa'alladzi anu indari jelaya anu aya di caketen dua suku kami lilladzi kajalma indarosi anu aya disandingkeun sirah kami. Ma balu rajul ma eta naon balu rajul ari balu karena ieu jalma atawa ieu lalaki ka nabi maksudna. Qala itu si bahasana aya alladzi aya lilladzi. Qala itu lilladzi lilladzi teh mun dina hadis di tukang mah sohib gini bahasa nanti. Qala itu lilladzi matbubun eta anu disihir yakni ngamaksud kami mashuron kana anu disihir. Qala itu silladzi wa man jeung eta saha toba anu geus nyihir itu man huka itu rajul. Qala itu lilladzi labid bin Asom Lubaid bin Asom qala itu siladi wa pima jeung dina naon qala itu lilladzi piju fitol atin zakarin eta dina mayang korma fi mustin wa musaqatin jeung dina rambut anu ragrag waktu nyisiran tahta raufatin dina handapun batu fi bi'ri darwan dina sumur darwan. Pajaat ras datang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka ngadawu kangjeng Nabi hadhihi albi'ru hadhihi ari ieu eta albi'ru sumur allati anu uritu ditinggalikeun kami hakana itu lati kana ruusan nakhliha kaya sanyana tunggul korma na itu lati eta ruusus sayatin hulu setan wa ka'anna ma'aha jeung kaya sanyana caina itu lati eta nuqatul hina keuman pacar sok kana ieu kan kana kuku fa amara teras marentah bihi kana itu jab jub atuh jub pitoa aya luhur mayang korma an nabi sasaha nabi sallallahu alaihi wasallam pauhrija tuluy dikaluarkeun itu jub pitoa. Qalat sa Aisyah faqultu maka ngucap kami ya Rasulullah pahala kunaon henteu naonnya teu ngabales atawa teu ngajampe Gusti takni ngamaksud itu Siti Aisyah tanasyarta kana lafaz tanasyarta ngabales maksudna naon atuh ngabales sihir ku sihir disebutna naon nasrun ya lamun ku lain sihir nasrun teh ku sihir deui nya dia mah logatna ngaruqyah tani ngamaksud Siti Aisyah tanasyarta kana ngaruqyah anjeun maksudna mah dibales. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam amma ingat
Allahu ari Gusti Allah eta faqad syafa nyata geus nyageurkeun Allah nikah kami. Wa amma ana jeung anapun ari kami fa akrahu mangka eta mikange wa kami an usiro kana yen napakan kami ala nasi ka jalma-jalma syarron kana goreng. Qalat itu Siti Aisyah walube bin Asom eta rajulun hiji lalaki min Bani Zurek halifun anu boga hubungan li Yahudi ka Yahudi. Babu mari babertelakeun perkara yunha anu dilarang itu ma'ani tahasidi tau tahasadi tina silih hasud wa tadaburi jeung tina silih jauhan wa qaulihi ta'ala jeung dawuhan Allah ta'ala wa min syarri hasidin idza hasad wa min syarri hasidin jeung tina gorengna anu hasud idza hasada di mana-mana hasud itu si hasid. Hadatsana Bashar bin Muhammad akhbarana Abdullah akhbarana Ma'mar an Hamam bin Manbah an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi iyakum kudusian aranjeun kabeh wadzanna sartana sangka goreng fa inna dzanna dasanyana sangkaan goreng eta akdzabul hadis pang bohong-bohongna caritaan wala tahassasu jeung ulah mulitik-mulitik neangan informasi aranjeun wala tajassasu ulah silih curiga aranjeun wala tahasadu jeung ulah silih hasud aranjeun wala tadabaru jeung ulah silih musuhan aranjeun wala tabagodu jeung ulah silih benduan aranjeun wa kunu sareng kudu bukti aranjeun eta ibadallahi hamba Allah ikhwanan barina anu duduluran. Hadatsana Sabul Yaman akhbarana Syu'aib an Zuhri qala itu Zuhri hadatsani sa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi la tabaghadu ulah silih benduan aranjeun kabeh wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan wala yahilu jeung teu halal li muslimin pikeun jalma nu Islam ainaon ayyah juro yen ngareheng atawa ngantep teh cicing we teu ngobrol-ngobrol bakat keheul tapi akhahu kadulurna itu si muslim pauqa salasati ayyam dina saluhureun 3 pirang-pirang poe. Babun ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina eling-eling jalma-jalma amanu anu iman itu ladina ijtanibu kudu ngajauhan aranjeun kabeh kasiron barina loba minadz-dzanni tina sangka goreng. Inna ba'dadz-dzanni sanyana sawarehna sangka goreng eta ismun dosa wala tajassasu jeung ulah silih curiga aranjeun kabeh. Hadatsana Abdullah bin Yusuf Allahu a'lam bishawab.